Jadi kula ngupas masalah kehidupan santri sadunia, santri salaf makin lain di Indonesia baik. Cuman ingat salapi kuari keur digempur di dunia. Sebab hiji-hijina pendidikan salaf, Islam ortodok, Islam torikoh, anu Amerika bener-bener nguntit ningali nu bergerak di Irak adalah salafi, nu kuari di Palestina adalah salafi, di Suriah adalah salafi, di berbagai negara nu kuat kamari ieu di Mekah Sayyid Maliki salafi, nu kuari dilanjutkan ku putrana salafi, di Mesir anu nentang ka Mursi dan lain sebagainya adalah salafi. Begitu ningali di Indonesia sangat kuat nu paling ditinggali ku Amerika Banten. Terus terang lain lalagaan saat ieu adalah Banten salafi. Maka lamun digempur santrina, digempur kiai jeung ustadna, bahaya cek Amerika, cilaka. Maka dipaksa Jokowi harus menang. Lain lalagaan kula tanpa aya ekstrim, serius nu nyaho orang-orang tertentu. Kamari aya kiai ti Bondowoso termasuk di Jawa Timur dongeng akur kakarak 2 poe datang ka dieu naik pesawat ka imah kula langsung ngobrol sarua. Nah, digempur kiaina cilaka. Maka dalam penggempuran ini satu-satunya Wahabi dan Syiah harus dikembangkan di Indonesia, terutama di Banten. Carana kumaha? Carana engke sekolah-sekolah bakal nu setengah pinter ge dikirim ke Arab dijadikan non siswa Arab, dikirim ke Iran dijadikan siswa Iran, atau dikirim biayana ke Indonesia dibere beasiswa. Bakalna ieu mah triliunan rupiah. Nu turun ti Saudi Arabia jeung ti Iran bakalna triliunan rupiah melalui kedutaan Saudi Arabia jeung kedutaan Iran. Jelas ieu mah geus lain 50-60% deh 100%. Lain lalagaan untuk menggempur salafi. Ieu bakalna engke ka Banten terutama dana ti Saudi Arabia jeung ti Iran luar biasa untuk mensyiahkan dan mengwahabikan Banten terutama, khususnya umumna Pulau Jawa. Moal kebal deui bakal urang ngadenge selenting lalaunan. Jangka waktu 10 tahun. Nyana kudu berhasil Wahabi dan Syiah, sebab lamun teu Wahabi jeung Syiah tetep salafi mah deuk kumaha ge ngalawan bae. Anu dianggap ngalawan karena perjuangan kristenisasi. Ieu adalah pondok pesantren salafi nu paling loba ternyata Banten. Dibanding Jawa Timur, Jawa Tengah jeung Banten ka dieu ternyata paling loba pondok salafi Banten. Cek ulama salah nganilai. Meureun nyana nganilaina asal aya pondok bae nyaho aya santriannya Asal aya pondok oh ieu salafi, asal aya pondok oh ieu salafi. Padahal santrina mah eueuh. Jadi berarti nyana ge min jumlati minal katipin sebenarnya mah. Katipu nyana ge tapi lain gitu, Amerika teu sembarangan. Lain leutik nyana, lain bodoh, istimewa dalam penelitian anu luar biasa. Perlu dicatat dan digarisbawahi, itulah salah satu keberhasilan Amerika anu mengangkat Jokowi. Ialah nu bakal mengkristenisasikan melalui wahabinisasi jeung Syiah. Engke bakal karasa triliunan rupiah bakal. Kamari aya kiai 2 memehna saminggu datang deui kiai di Jawa Timur jeung aya deui sababaraha kiai nu datang ka kula bagaimana kita ke depan. Cucu daripada Kiai Khalil Bangkalan ilu mingguan kemudian ngobrol nyana nyaritakeun bagaimana kiai ke depan. Rencana ini kan sudah jelas akan dibuka besar-besaran. Kula tetep ngajawab bari seuri. Tenang, cekul. Padahal hati mente. Tenang. Keur beuting eta saksina, ieu saksita, ieu saksi. Tenang, cekul. Kenapa sih Pak Kiai tenang? Enggak usah takut. Kita punya sejarah. Muhammadiyah mewahabikan Indonesia tidak berhasil. Persis untuk mewahabikan Indonesia ngan utek-utekan di Garut jeung di Bandung bae. Sakitu Bandung Garut nggak saya sakitu geh lah sabaraha persen
lumpat ka dieu aya Persis kuari di dia di Cisoka, aya Muhammadiyah di Cisoka, tetep bae moal bisa. Ieu tolak ukur teu bisa berkembang Muhammadiyah, menes kurang kumaha leuwih awal. Tangerang di dieu di Jati Gintung kurang kumaha, batur can boga sakola nya geus boga sakola, malah guru-guruna kuari ngaraji ka Cilok jadi NU. Cek ulah tenang. Kiai bagaimana tenangnya? Di urang aya wali songo. Wali teu maot. Nu mantak santri zarah ka ditu bari tilok puasa ge. Da nu penting zarah bae. Nyana hayang seperti Tajikistan, hayang seperti Uzbekistan, hayang seperti Afghanistan. Di Uzbekistan di dinya aya kuburan anak Sabandi. Syihabuddin anak Sabandi, Bahauddin anak Sabandi, Alauddin anak Sabandi, kuburana di Tajikistan. Eta di ditu 100% umatna Islam. Wargana Islam 100%, tapi eueuh nu salat hiji-hiji acan. Eueuh masjid hiji-hiji acan. Ketika liwat ka kuburan Syekh Bahauddin anak Sabandi ngan syukur kieu doa. Hormat nyekel ka dieu berangkat deh. Hormat nyekel ka dieu berangkat. Salat tah. Kitu keneh ka Imam Bukhari. Ketika ziarah ka Imam Bukhari urang salat di dinya teu meunang. Kula nanya sejarahna kunaon sampai eueuh nu salat di dinya. Baheula jajahan Uni Soviet ketika aya nu salat tembak, ketika anu salat tembak, bahkan pondok pesantren diberondong ditembak paraeh kabeh. Sampai ayeuna eueuh nu berani salat di dinya. Dibuka lebar-lebar ku ari besi deuk ziarah ka ditu nyana sangat senang, tapi hiji cak nyana ulah salat. Dek zarah mah babacaan los, baca Quran los, duk sahayuna, tapi sholat ulah kunaon? Sebab masih keneh rawan penembakan bagi nu sholat. Masya Allah. Ketika neuleuh di Indonesia, ya Allah dek sholat bae ge los. Di Indonesia mah aya nu teu eureun-eureun sholat bae, datang ka ieu na baratus. Oh masalah di Indonesia mah. Ieu keistimewaan Indonesia nu mantak kamari datang tamu orang Palestina, nyana ka Indonesia. Kaimah kula kemudian ngobrol cak jana Indonesia mah surga. Deuk kumaha ge ya Allah ya Rabbi. Bulan ieu geus aya deui orang Palestina nu datang ka imah. Kula ge kaget aya tamu orang Palestina nyaritakeun tentang surga Indonesia. Deuk kumaha ge. Kula kunjungan ka Yordan, hese salat di Yordan. Teu ngadenge azan di Yordan. Mesir nu sakitu luar biasa disebut Mesir kuno. Masya Allah kotor anu luar biasa. Teu ngadenge suara azan. Masjid dikunci lain waktu nama. Urang dek ziarah ke kuburan Ki Bilal teu meunang, sedangkan kuburanana aya di juru masjid, masjidna dikunci. Ke dibuka zuhur. Saat eta kami datang jam 8. Maksudna bari ziarah bari salat duha teu meunang cek cenah ke bae zuhur karak dibuka. Masjid aya waktu-waktuna. Di Indonesia nu nganjang balik nganjang hees di masjid. Bae geus pokona mah dicaringin di dieu santri gupakna di masjid bae. Ai salat mah teu can puguh nya ge sarua. Nu jelas di masjid bebas. Nah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, satu perlu digarisbawahi bahwa serangan pertama ke Indonesia khususnya Pulau Jawa, khusus adalah Banten, ialah tentang Syiah jeung tentang Wahabi melalui Saudi Arabia jeung melalui Iran. Ulah kaget engke lamun Iran nyuguhkeun mubalig anu gratis, nyuguhkeun kori nu gratis, bahkan disumbang dan lain sebagainya, menyusup terus terutama melalui pendidikan formal heula selama 10 tahun melalui pendidikan SMA, kemudian ka ditu kuliah diharapkan 10 tahun geus manehanana ngabogaan kadar-kadar Syiah jeung kadar Wahabi anu memang etalah dicekel ku Amerika. Iyalah nu perlu digarisbawahi, hati-hati ieu Syiah. Tetapi kula tetap ngajawab, enggak usah bingung, di urang aya wali sanga. Wali tidak mati.